bejakeun ka panganten. Naon wae anu matak ngabatalkeun wudu. Hitut. Bener. Lamun hitut berarti emak Bata. hebat. Anu kadua Pantelengan. panteleungeun. Karo sapa? RT. Ya. Karo RT. Wah, kanyahoan nganjang we unggal peuting mah ya. Pak anteleungeun jeung RT cenah. Jeung nu lain mahrom nya. Pak antel kulit jeung nu lain mahrom berarti Bata. hebat. Nu katilu Ngasupkeun leungeun. ngasupkeun leungeun. Ieu leungeun ieu ce diasupkeun. Ka mana? Jero sarung. Ka jero sarung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ramang aja. Alhamdulillah. Abah damang abah. Ih, nu hade dengan aki-aki bae melohok. Mudah-mudahan sumping ka ieu tempat rezekina sing barokah. Berlimpah ruah. Yang belum kebeli bisa kebeli sawah. Pergi haji ke ngalabring marangkata ka Mekah. Mahoyong ka Mekah hoyong. Geus boga duitna. Arek ngojay meunang. Mudah-mudahan sing nasib ziarah ka Mekah sareng ka Madinah. Amin. Yang hadir yang pengajian walaupun tidak saling tanya, tidak saling sapa, ku abi didoakeun sok sing tarik aminah. Encan disebut. Yang meni buru-buru eta. Da barokah hutang sing laluna hutangna. Ada pangkencengna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku. Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini? Ku datang, kini ku datang padamu, sambutlah kedatanganku. Enak keprok persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Wa ba'da tahiyyah qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Gitu. Semangat kompak walaupun tidak paham dengerin pengajian dapat pahala. Amin. Ditambah lagi ke pahala nama kalau ada yang ngaji boleh dijawab dengan kalimat thayyibah Allah. Betul Bu? Ada yang sholawat dijawabna sallallahu alaihi. Yuk biar semangat biar kompak. Ku abi di komandoan pandangan abdi ngepeleureun can ngepel teruskeun. Satuju. Ayo cobian heula. Allah. Yuk. Usah panjang teuing. Karunya aki-aki bisi eungapeun. Rabbana hab lana min azwajina mengapa wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna kamana suarana ieu waj'alna lil muttaqina imama. Terusan ngebel banyak nges satu ngap
itu mau dipaksakan. Teraskan, nggak usah teraskan. Terus, oke. Sadaqallahul azim. Ijal hadza jama'ana ya Rabb jama'an marhuma. Amin. Orang keur doa dijawabna alo. Wa tafarruqa min ba'dihi tafarruqan maksuma. Amin ya Rabbal. Dadah hapunten sate acana ka para kiai, alim ulama, asatid dan ustazah, para pimpinan majelis taklim yang dah bisa saya sebutkan satu persatu tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru orang sadeda di pasihan kesehatan. Amin. Wabil khusus ajijah di pasihan absen. Ada yang terhormat Bapak Lurah, Bapak Wihno, anu mana? Kerki, engkong disebutkan atuh. Turut hadir ketua dekem, DKM merenya. Ustaz mending dekem kieu eta. Sohibul hajat, sohibul bed, sohibul wasilah, juga bisa dikatakan sohibul gara-gara. Oh disebut-sebut sohibul gara-gara. Yang terhormat Bapak Musadad. Anu mana Bapak Musadad? Dadah, dadah. Wih, wis aki-aki ya. Doakeun sing tambih-tambih rezekina, tambih-tambih barokahna, ngan ulah tambih-tambih pamajikanana. Udah mana kenceng. Ibu Umi Kulsum mana mak? Aduh kalau nggak goler heula sih katanya lep-lepan tadi gigis keleyengan karunya nini. Mudah-mudahan sing sehat. Yang berbahagia calon pengantin putri namina Capi, besokna si Aana Capa calon pengantin putra. Engke lamun geus halal Neng Aisyah jeung Aa Ismail lain Capa lain Capi tapi geus bisa Capa. Mereka renceng nini. Tahila para sesepuh-sesepuhna, karuhun-karuhuna jeung dedemit-dedemitna. Alhamdulillah pendak aja ieu ajijah teh ieu. Geulis henteu. Aya piraku kasep mah. Hakul muslim alal muslim, hak sesama muslim kata Nabi idza da'aka fa'ajibhu. Lamun anjeun diondang kudu datang. Iya Bapak Musadad ngundang orang sererea ka ieu tempat ngopikeun pangaosan datang daripada di imah lieur. Leres Bu? Perlu bapak-bapak ketahui ge ibu-ibu mah loba beulieun jeung bayareun. Leres henteu? Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji. Mereka rencong teh ngajuk. Matak ngaji oge kerenangan doa. Aku keur ngaji dengan duit mah eti. Da ustaz jage sok butuh dukungan teh mah teh sopan. Duit. Matak mampang mempeng mak sumping ka pangaosan. Jadi ajang tali silaturahmi abi pendak sareng bapak ibu di dieu. Bu, urang teh kudu rajin silaturahmi meh panjang umur loba dulur. Pikiran teh ngan duit. Ajijah orang kumaha teu mikiran duit emang kunaon komo emang geus lebaran isukan poesenan ngagerenyek datang ka imah saha emok. Aya kene 2025 emok aya. Poe Senen emok, poe Salasa emok, poe non deui ce? Rebo jeung Kamis. Ieu mah sigana korban Bang Emok ieu mah ye. Mun setia teh Pak, saya berjanji. Ibu-ibu anu sok emok mah kudu cekelan mun bawa ke pengajian. Garpa teh geus digaralah cekek. Ke batur pae. Alhamdulillah dalam rangka tasyakur bin nikmah ihtifal walimatun nikah. Diiringi ke grup hadroh babul ya Allahu akbar. Lalu atuh petasan reuas. Aya keneh henteu jang. Seep alhamdulillah ya banser ditembak ku banser ya. Tingali pamusada mah sagarupa diayakeun neng pake nyawa ten. Nyawa pang, mencit dom, mencit sap, mencit anu gen.
Ari nu geuning dipeunjit. Alhamdulillah tasyakur bin nikmah ngayakeun acara sapertos kieu. Punten pamusadat sareng Ibu Umi Kulsum teh lain teu boga duit arek ondang jaipongan. Lain teu mampu arek ondang organ tunggal, tapi beliau mampu memilih dan memilah mana sing banyak maslahatnya dibanding madorotnya. Makanya diayakeun pangaji dengan harapan orang ngadoakeun putra putrina sing kenging keluarga anu sakinah mawadah penuh rahmah. Amin ya robbal. Da enjing neng teek dipajang deh pantes ibu-ibu qosidah sok nyaranyi geningannya pakai rebana plang-plang dung ngendem. Duhai senangnya pengantin. Tangis aya repna tah. Alalalala duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan. Duhai senangnya menjadi pengantin. Eta malam pertamaku malu-malu. Malam kedua aku masih ragu. Malam ketiga aku matikan. Larian amat. Malam keempat rambutku basah seluruh dah. Neng panganten anyar maka tajong biasa etik ayang atit enggak. Angkawe puluhan tahun rumah tangga kata jok atau dulu kumata sia. Masya Allah harapan orang selera kenging ketentraman di rumah tangga leres matak neng dipasihan bekal ku kanjeng Nabi bageun naon cenah bekalna hoyong tentrem di rumah tangga kahiji khairun nisa in nazarta ilaiha sarratka wa in amartaha ta'atka wa in ghibta anha hafidatka fi malika wa nafsiha. Artikeun molohok wae. Boro-boro ngartikeun hadis aja jangan mama keur inget we laguna cinta satu malam. Arapahalin eta. Naon cek kanjeng Nabi khairun nisa in nazarta ilaiha sarratka. Sebaik-baiknya wanita dipandang suami pandai menghibur hati. Suami datang senyum. Ieu masalah ki datang bibir handa pake hencak. Bibir luhur kakatuhu. An menyon we bibirna. Senyum kasalaki lamun boga duit hungkulnya pak. Doh boga duit mama ningalendet. Papa mau mam dulu apa bobo dulu. Sarua salaki lagi ogoan boga duit mah emang mam sama apa sih? Camur etol. Jeung sumur jengkol gitu bu biar mesra sama suami entong eleh jeung bobogohan. Neng Ajijah tuh dijemput di tol Pejagan neng ngali budak naik motor jeung ka bogohna. Bah meni nangkor jeung ka bogohna. Ngemplek jeung ka bogohna cek abi teh lah geus kawin mah moal kitu ieu. Moal ditu percayaeun. Ibu besok jeung bapak rek ondangan naik motornya. Ibu antau we ka tonggong si bapak. Naon cek si bapak teh? Kadituan saeutik. Emak di tikungan rag-rag bapak mah moal karasaeun ieu. Engke nepi tepat hajat karak sadar ho ka mana pamajikan urang geus ya Allah bu. Ibu suami datang cium tangan bolak-balik osok aja. Iku mah sih nu ngajawab teh osok tara cenah. Abi ek naros. Bapak kalau udah Jumatan si ibu cium tangan tuh. Pamitos Jumatan si emak cium tangan tuh. Cok si emak teh kumarek cium tangan aju jah bapak nagih henteu Jumatan. Maksud teh boga salaki teh lah. Titah ka masjid alasan ngan asam urat we asam urat. Aneh asam urat pas bedug hungkul. Coba lamun disamper ku babaturanana titah nguseup ngadu hayam main japati Gusti meni lumpat. Aya nu kitu aya? Ih salakina si Ece ajeuna teh. Sarua cek si bapak ge ajija urang ge ripuh boga pamajikan. Emang kunaon kitu Pak? Baheula mah can kawin kuat nahan hitut ti lujang. Ana mah geus rumah tangga boro-boro nahan hitut neng salaki nonton TV pamajikan lewat berat Gusti aya knalpot lewat. Dan buat jadi suami insya abis bedaknya pakai kapur barus. Alis tebelin pakai sifat Mekah jedat jedut. Ieu mah aya halis dikerok tapi keun kalenang. Pakai sedo murah keluar imah breg hujan atau ngaleh-leh. Yang persis kalau wewe. Hanya istri yang
bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang soleha yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup bahkan sampai hidup lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di Riza Ajijah YouTube channel. Keprok lah tuh keprok. Emang marolohok wae. Ya Allah, sebab punten Bapak, zaman kiwari isi soleha teh geus hese. Leres teh Bu? Zaman sekarang si soleha udah susah, betul. Ajijah ningali budak bobogohan si Sarkim si Odah Gusti ngan darling itu modar teh eling-eling. Pada kecelana 2 senti tina telemina jang mending gelis mah loba goreng jengkolan ditinggalikeun ku pamusada dosa dari tempo mubajir. Eta si icir lompatan peting-peting entu ditanya ku pamusada ka mana ici arek olahraga abah. Ngapain olahraga? Ih biar jantung orang sehat. Si ici kata si abah jantung mana sehat sih, jantung aing deg-degan. Ya Allah Bu, Ibu, sepasang muda-mudi tengah asyik memadu kasih di pinggir irigasi, megang gitar bernyanyi lagu tentang cinta. Demi cintaku, lu mau arah apa? Ke gunung pun ikut denganmu, walaupun harus ku seberang laut dan bara gombal. Mama mau lohok we lagu naon sudah tuh. Diteruskan ku Sarkim kita. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Dijawab ku si Odah. Bubuy. Kulon ka bubuy Bu. Ternyata udah nggak tahan. Senggol. Makanya udah nggak aneh Bapak, zaman kiwari nikah dalam 2 kategori. Nu kahiji pernikahan kategori anu luar biasa, nu kadua pernikahan kategori anu biasa. Nu kumaha anu luar biasa? Sapatos kieu rengse sakolana, 2 sa dewanana ditikahkeun, eta pernikahan anu luar biasa. Tapi yang bagaimana pernikahan anu biasa? Gih, budak leutik keneh, sarakola keneh. Pasti tanya eta budak kunaon dikawinkeun? Dijawabna abias. Nauzubillahi min. Untung biasanya ibu-ibu nih Pak punya anak perawan anu nganjang, meni bangga anak urang mah geus laku. Tuh kamari ge tahun baruan jeung ka bogohna. Ka mana Mak? Ka Curug. Eta budak balik di Curug saminggu 2 minggu. Dibelaan ku bapana ge moal salah Mak eta budak asup angin Curug. Untuk beres-beres Pak, eta budak teu rabae dibawa ka bidan telat 2 bulan. Nauzubillahi min. Ingat kata Nabi, idza dhahara zina wariba fi qaryatin faqad ahallu li anfusihim azaballah. Jika perzinaan, riba merasuk di tengah-tengah masyarakat, maka dihalalkan bagi mereka diturunkan azab Allah. Bukti belum lama Cianjur kena gempa bumi, tsunami, gunung meletus, dan kini masih banyak orang yang ngomongin virus. Leres. Saya lewat rumah sakit Pak Haji, ada ibu-ibu ngejajar neng, butuhna gelar rendu teh. Abi naras Bu, kunaon Bu? Kena virus Ajijah. Virus naon saya tak? Virus kolorna. Wah, tama kereuneuh meureun nya. Kenapa banyak bencana? Kenapa banyak musibah? Yuk introspeksi diri melalui sebuah lagu. Mengapa yang sedih susurian? Oke, neng disawer, apa ikhlas ya mana ikhlas? Abdi mah era disawer terbiasa sakit. Ini saya sisihkan untuk pembangunan pondok pesantren Sirojul Qori. Mudah-mudahan manfaat. Amin. Nggak usah nepokan ke dia nya, bisa dicokot ke tukang sound system. Ibu boleh nggak usah pakai musik boleh? Sambil nyanyi boleh. Ambil aya nu fanatik be diharamkeun. Neng, lamun seni diharamkeun, lagu diharamkeun ngeunaheun moal. Moal. Boro-boro muka baso. Musabakoh. Itu ngimamin bete di masjid jangan pakai lagu kada diharamin gak bakal enak. Sobian weh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cek makmumnya amin.
Dengan seni hidup lebih indah, dengan iman hidup lebih terarah. Cok digacok kali gacok cocok. Yang penting isi lagunya tidak dampak lupa kepada Allah Subhanahu. Seperti yang dikhawatirkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Sulam. Urang mah kieu emang ngaosna, ajijang hoyong nyanyi, hayu. Hoyong seuri entong ditahan. Engke nahan seuri gugun-gugun sagede helm. Kemarin di Kerawang ada Pak, ada Sule, ada Tukul, orang ketawa-tawa, mak ngegayot di bawah bibir tak. Akhirnya dibawa ke UGD, neng dibelek, pas dibelek keluar pisan surina. Hidup tanpa seni hampa rasanya, betul? Di Mekah, di Madinah, ngimamnya panjang-panjang Pak Haji. Yasin, Waqiah, Tabarok nggak berasa pegel karena pakai seni. Ya Allah, pindah kabaros. Subuh-subuh aki-aki wahuntuan usolli pada kata ini Allahu Akbar yang berburu Yasin Tabarok jang tabat orang beres-beres tabat tiada habilah habi wa tabat iada habilah habi wa tabat iada habilah habi wa tab us aki-aki pikun pindah suratain na'atoina kal kausar fansoli li rabbika wanharin na'atoina kal kausar fansoli li rabbika wanharin colek ku amanah hadroh wah cepet ngapa udah siang innalillahi wa inna ilaihi raji'un gulepak modar kabeh. Artinya apa? Hayo siapin anak-anak kita jadi generasi Islam di masa yang akan datang. Insya Bupati mati banyak yang mau gantiin, betul Bu? Presiden belum kayak mati rame sampai sidang MK dulu, betul apa betul? Tapi kiai ulama satu wafat 10-20 tahun baru ada yang gantiin, itu pun belum tentu sama kualitas keilmuan leres. Oleh karenanya saya titip al ummu madrasatul ula, ibu nih pendidik yang utama, suaminya usaha, suaminya dagang, mak gelar sejadah, gek diuk da cangkel. Minta ka Gusti Allah, Rabbana hablana ima atina we atina geus mama atuh ampela we atuh atina wae. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Minta doa biar punya anak yang soleh dan soleha, amin. Haji jala kita mah nggak bisa pakai bahasa Arab, ya terserah. Emak mau pakai bahasa Inggris, mau pakai bahasa Jawa boleh. Kemarin saya ngaji ke Cilacap mah orang pada ngedoa pakai bahasa Jawa boleh. Ya Allah, aja kayak kieu ya Allah. Orang gelem orang warung geng. Doa boleh pakai bahasa apapun, sing penting yakin mintane ka Gusti Allah Subhanahu. Ya Allah, tawasul ge ingat sama Nabi, imat tawasul ingat karena hutang. Astagfirullah, loba bayareun. Astagfirullah, wah injemen. Ayo gitu ya. Mana? Ya Allah, saya diijazah sama abah saya Pak. Karena perlu Bapak Ibu ketahui, saya ini putri dari bapak saya. Oh nya, putri Ki Haji Obai Sobarnas. Ada pesantren walaupun kecil di Kerawang, tapi alhamdulillah banyak mencetak mubalik. Ibu pengen mondokin ke Kerawang boleh. Punya bekal berangkat, ndak punya bekal ya jangan. Ente heureuy anak yatim, anak yang ndak mampu kita gratisin semuanya. Doain anak yang mesantren dimanapun itu sing jantan daiyah dan qori-qoriah nu soleh-soleha. Amin. Di ijazah abi teneng wartoskeun ka jamaah, siapa tahu bisa diambil ibrohnya. Kenapa Pak? Ada satu orang usahanya bangkrut, pamajikanana cemberut, hayang usaha teu boga modal, hayang injem eueuh nu percaya. Akhirnya tuh orang putus harapan deh, datang ke satu dukun pengen jadi orang sakti, mandraguna, totosane, bojane kulit. Debejaan ke dukun ieu hayang beunghar mah datang ka hiji kebon yuh engke amprok jeung jin, eta jin bakal mere maneh ka beungharan. Datang tuh orang ke satu kebon, amprok jeung jin, ngagak-gak eta jin. Aya naon RT? Mana RT na aya eueuh? Hayang beunghar jin, naon cek jin teh? Kaget ana ningali boro-boro RT hayang beunghar, aing ge teu gablek imah-imah acan. Sare di kebon, teboga bantal, teboga kasur, nggak bisa usaha. Katanya ada 7 jin bersemayam dalam dirinya. 7 jin Pak diruqyah,
Jin 1 sampai ke 6 keluar semua. Sisa 1 jin susah orang keluar-keluar. Kok nggak keluar-keluar ya? Ternyata 6 jin yang udah diruqyah berbondong-bondong datang lagi. Lah kok datang lagi? Ada kebejaan dukun, percuma nggak jampe-jampe. Emang kunaon sih jin eta mah budeg. Nggak ada jin yang sakti neng. Celana nabe dipinjem, nggak bakal ngambek. Celana jeans. Ini pada loading. Tapi jangan kita menyepelekan karena mereka sama-sama makhluk Allah Subhanahu. Artinya apa neng panganten? Susah ekonomi pasti bakal ada, susah rumah tangga pasti bakal ketemu. Yang penting yakin mintana orang ka Gusti Allah Subhanahu. Tawasul ka Kanjeng Nabi sareng ku sholawat sallallahu wa salam. Sallu alaihi melonghok bae. Sallallahu wa salam ala Taha. Salatullahi wa salam ala Yasin ala Rasulillah. Boleh diiringin sama hadrah boleh. Ayo saya digarawe sih ayo digawe sih ayo ha. Ayo sagagayaman we kacang sama rules atau mules. Bisa ganti mic nak. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji alfaka ya jiratal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Bareng-bareng yuk ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa Razal alabi ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Duhai junjunan Rasul pilihan semua hanya mengharapkan dapat syafaat di akhir zaman, dapat syafaat di akhir zaman. Bareng-bareng yuk ya Rasulullah Allah salamun alaik ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdali wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bareng-bareng
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sok beres baca sholawati bil qulub usap rarai urang usap. Tuur mana tuur? Bujur mana bujur. Alhamdulillah. Mak capek teh mak? Capek tuh? Nya aji jah anu capek mah. Telanya mak. Alhamdulillah. Kemarin di ngaos ke Pekanbaru neng dikasihnya air putih be. Alhamdulillah kabarus mah diberi cai enteh ya. Minum dulu ya. Bismillah. Gulaan geningnya. Jauh jeng alpa merenya. Gusti mani pahit. Bioslah doakan abi sing sehat, sing berkah usiana, berkah usiana. Soalnya aji jatuh harusnya malam ini henteu ngaos ka Baros Bapak. Harusnya malam ini ngaos teh ka Melaboh Aceh ngan ku sabab unu ngondang. Narek naon jauh-jauh ka Aceh unu ngondang. Aji jatuh capek-capek lah kayak di amplopan. Najis amplop. Isina jerona bae. Tok kendahnya pamusadad aja jam tong di amplopan. Isina ge ulah, lamun pamusadad teu boga ka era gitu. Tapi doakan mudah-mudahan yang sedikit ini biar manfaat. Amin. Semenjak di aksi Asia di Indosiar mah dikontrak di Islam itu indah jeung Ustaz Maulana tah anu jamaah anu kitu tah. Sekarang dibuatkan di TV One jam 12 siang setiap minggu. Saya takut masuk TV takut Bu. Emang kunaon neng kasetrum. Tapi doakan mudah-mudahan sing janten daiyah nu solehah. Ndak pakai manajemen Pak. Mau datang ke rumah saya boleh. Apa patokannya Ajijah? Tuh keluar tol Kerawang Timur arah Syekh Kuro. Tanyain di rumah Ajijah. Ada rumah 8 tingkat yang mobil 8 siki. Mah orang tukangan mah eta maksudnya teh. Mah lohok wae. Mau telepon SMS boleh. Kalau waktu nek kosong saya sehat insya Allah datang. Ngan punten pami SMS tong singkat teuingnya. Sok bingung macana. Kadang aya janggo nggak SMS mikum. Saya jawab walam. Ada lagi yang lebih singkat as. Naon cenah as. Jawab lah XL. Apa tuh as? Assalamualaikum. Apa tuh XL? Salam. Yuk jangan ngawur kita kembali ke lab. Anak buah tukul matak insya Allah wasilah orang berkah tina ieu pangaosan. Mudah-mudahan anak cucu keturunan orang sana sing janten putra putri anu soleh soleha. Amin ya robbal. Sebab ada namanya hak tanggung jawab orang tua kanu janten putra putri. Nu kahiji cenah neng tanggung jawab orang tua teh ayuh sina ismahu idza wulid dipasihan nami anu sae panganten namina neng Aisyah dikasih nama nu aya artina tah kitu aja tapaul atau mudah-mudahan solehana ko Siti Aisyah pinterna ko Siti Aisyah. Kasih nama anak yang ada maknanya. Orang mau kasih anak mentang-mentang loba pabrik keturut munding kos orang Cina. Siapa nama anaknya itu? Linglung. Budak teh lalieur we. Ayeuna pake celana isukana henteu. Ajijah orang mah kudu gaul atuh meh ngota. Emang siapa nama anaknya? Hernia. Hernia cok orang lem, cok orang kota, cok orang lembur mah burut. Tebudak kubal gabelo cacingeun. Susuri ada telat eta. Tapi jangan saya eksklusif ya. Ajijah, kita mah harus Arab ge, manggil lagi akhi ukhti. Emang siapa nama anaknya? Ijroil. Siapa? Ijroil. Bapakna kergering, papa tuh Ijroil datang. Golek pak modar. Ini anak kenapa susah dibilangin? Ini anak kenapa penyakitan baik? Karena nama adalah sebuah doa. Yang kedua faliyuhsin adabahu. Berikan didikan yang baik yang Aisyah beres sakolana. Ditanamkan ilmu agama. Alhamdulillah. Tanamkan ilmu agama mah. Sebab punten anak soleh wis pasti pinter. Amin.
anak pinter cantang tuh soleh leres teh. Anak soleh mak emak tedamang, abah gering ngabring dibawa ke dokter. Eta budak soleh. Tapi nu mah budak pinter, emak kena batuk pilek hungkul, buru-buru sawah kebon dijual. Eta mah harta warisan. Betul apa betul? Saya mau nanya, ibu bapak sebagai orang tua bisa melikeun sawah jeker anak, bisa melikeun kebon jeker anak, anak bisa mau melikeun sawah jeker kolot. Moal, buru-buru melikeun sawah ajuja. Anturkeun bet 3 karung bea sabulan sekali ka imah kolot. Pernah henteu? Ih, loba teuing 3 karung mah. Atuh kue iraha dianterkeun anak. Lebaran. Setahun sekali mudik di Jakarta, Pak. Likum. Salah. Mak, neng boga kue jeker emak. Kue nana teh neng, kue ranginang jeung akar kalapa. Udah nenek-nenek enggak ada giginya, dibere akar kalapa. Aing dikeuman 40 peuting karena kacatruk tah akar kalapa. Naon cek indungna teh emang mane boga kue tuh jang kolot mah henteu dibere gitu deikeun menta. Leres Bu. Simpen we bager di dapur. Kata budak Pak ningali ka dapur ningali pandaringan, ngajerit apa pandaringan. Mak, kunaon neng? Iya beas meni loba. Nya bapak maneh ngarambet. Emang kunaon sieun teu boga beas henteu? Nya bawa atuh 3 gantang mah tak kolot. Kita mah ngantri setopes kecil rengginang, mana mah ngarampung 3 gantang beas di mah kolot. Betul apa betul? Perjuangan orang tua luar biasa deh. 9 bulan 10 hari mengandung ibu, wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung. Itu mengandung lagi 11 anak eta. Sebulan 2 bulan mabok wae nya ceu. Papa, mama hoyong nu hasem engke heula nya mah papa neangan heula ucing. Pah, mama hoyong ngaayunan bah, di mana mah? Tuh di luhureun tower. Heng kasetrum ceu. Sebulan 2 bulan mabok wae, arek ngalahirkeun pilihan cuma 2, kalau enggak hidup mati. Selesai dilahirkan dicandak ku bapana, di azanan, di komatan, langsung di papangku. Anak raja gitu Kang Cilok, padahal bapana eta oh raja Cilok meureun mah. Budak kasep endang katep budak nama hidup. Kasep na ieu. Enggak ada orang tua jelekin anak, betul enggak? Ada juga anak ngejelekin orang tua. Makanya punten kata Nabi, celaka engkau yang masih punya orang tua tapi tidak bisa masuk surga lantaran tidak bisa bakti sama yang namanya ibu. Dan sebagai tanda cinta Ajijah mau ngasih duit lebaran, pengen ada 2 nenek ke depan. Ayo mana ya ayat teh? Hayu mak duaan ka dieu mak, ayo si Syahrini jeung si Elsa ka dieu. Ayo mak eta duaan tah di belakang ayo ka dieu mak eta. Tos duaan we empak do kan naik mak si Elsa jeung si Andin datang ya. Madamang emak menang ka diji tah sok nengna ka payun tah. Aduh si Elsa katinggalan ya. Madamang deh mun digarelisnya. Inilah artis KDI yang tereliminasi. Keprok atau keprok? Mate Japati mah dikeprokan. Tonyak lan bujur atau getek ah. Mau dicembak-cembak. Emak punten, maka dia rek naon? Bukan. Iya. Ini mikir heula. Ka dia arek naon? Lalajo. Ajijah teh topeng budget meureun nya. Arek hadir gitu mah. Eng mila lajo gitu. Urang teh buruk meureun. Ma punten ma asmana sinten? Abdi namina Bu Amen. Bu Amen. Wih, orang Thailand sih katanya. Kapkun kap. Maamen. Maamen. Maamen gaduh putra barahiji. Opat. Gaduh putra opat. Ngeureuh kene. Salat meneh. Peda ku ngeureuh boga anak. Gaduh putra opat ngeureuh kene. Gaduh caroge mah. Gaduh. Saha namina? Kursi. Udah. Baheula mah mage lagi aa. Hoyong
Enak puluhan tahun rumah tangga sahana mah cara teh kursim. Atau pakai bapak atau bapak kursim gitu. Emang ini kursim. Meni dendem ka salaki segera ieu mah ya. Maameun gaduh putra opat caroge bapak kursi gitu. Aduh. Senyum aja. Mak arek mentas. Ieu nya kelan we meni pageuh tidak. Kadi telan saeutik meni haleuri nih. Cicing atuh susurian wae. Punten masahana mina emak teh. Dastem. Ibu dastem Gusti namun di imah daster cenah teh nya. Mak dastem gaduh putra bare hiji mak dastem. Gaduh 2. Gaduh 2 caroge Teu aya. randa. Abah aya randa ieu. Di data maksudnya mak dastem tos lami jadi randa. Entos Lami hoyong nikah deui teu? embung. Cet bung cenah. Heuh nya sahan daikeun atuh. Madastem orang mana? Orang Ciledug. Ciledug. Aduh langsung di tebih. Ieu naon lemburna ieu teh? Baros. Oh desana naon atuh? Dukan eta. Oh dari orang dieu nya. Ieu naon lembur nama ieu mah? Desa Baro Kampungna? Kampung Baro Kecamatan mah? Tanggungan Kabupatenna naon tuh? Brebes Provinsina? Bandung. Aing jauh-jauh teuing. Provinsina ke Jawa Tengah. Lah ngapa aprak-aprakan ka Bandung? Ieu mah arek ka Aljabar meureun arek jarah. Provinsi di Jawa Tengah ge mah. Aduh, aing ulah reuwas dia dah. Ya turutannya, engke menang hadiah hayu turutan hayu. Sholatum. Sholatullah. Aduh berarti dagor kana mik. Manyerin teh mah. Emang kacatru kana huntu eta. Balikan deui sholatum lain sholatullah. Sholatum. Sholatum. Oh gitu. Bisalamil mubin. Emang mubin. Abi bin. Kajian meh tereh dah ya. Bisalamil mubin. Bisa mubin. Linuk totitain. Tito tita Aduh, ayo mulai leuwas dah. Ayo kalau kasih TikTok sebutan. Ayo launan ya. Sing tenang. Linuk totitain. litok tain Ya goromi. ya goromi Hayya manjana. Mana mangjana? Mangjana teangan coba ayo mangjana. Aduh Gusti. Kajeuna mateh jimat ya. Langka eueuh deui. Ece hoyong kenging barokah hoyong. Mau dapat karomah mau. Kita nggak bakal dapat barokah, nggak bakal dapat karomah. Arek tetanya kadukun, tetanya ka kuburan. Tapi yang namanya keramat ada pada doa ibumu. Ma ngalamun wae gini. Abi mah hayang ceurik tanya atuh ku emak. Neng kunaon ceurik? Katincak ku nyeri ya. Aduh, ngalamun wae cenah. Mak ya ku abi diberi hadiah emak, mananya tah. Mah hayang nu beureum, hayang nu biru, mak. Nu beureum. Kira-kira komek diangge naon? Meli pulsa. Magaduh handphone, oh bukan Facebook nih. No ngaran Facebook nama. Oh ini jendil @yahoo.com cenah. Tampinya mah tong keluar peting-peting. Paur lo bapak muda. Anda mah keur usum aja kaci kuda ka Jatisari, kaci huni ka Jatirasa, pamuda zaman kiwari nini diper. Astagfirullahaladzim. Atau ngari ini acan tapi nyama tong keluar peting-petingnya. Sok tampi tong meuli cilok wae. Meni buru-buru sing sehat, sing panjang umur. Kajeun batur maut oge mama ulah maut. Sorangan tapi hari kiamat. Sing sehat ya mak. Emak ceurik insek-insekan hayang naon? Hayang kawin deui jeung saha? Anu beureum hayang nu biru.
anu barem gak dua. Iya mah kalau cerik teh tadi teh mikiran barahannya cenah ge beureum dua cenah. Ma hoyong teh panjang umur ma. Hoyong baraha-ratus tahun. Ngalamun ya. Orang mah umat Kanjeng Nabi moal tebih usiana ti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usiana dugi ka 63. Lamun emak usianya udah 62 tahun, 12 bulan, 28 poe. Oh sapoe deui meureun. Menang barokah. Ma emut kana teh usia mah baraha ayeuna? 17. Ya pakai legging tuh ya. Oh pakai legging. Tapi nya mah tah ieu hebat ieu teh. Ieu pamusadat sareng Ibu Umi Kulsum sedang ngundang Neng Ajijah anjing mah di Indosiar. Setel TV nanya jam 12 siang ada di Indosiar dalam acara patroli. Yang ditewakan ke buser bener. Ya bekal kanggo panganten. Buka we geus divaksin enak mah. Bekal kanggo panganten. Kahiji rumah tangga teh kudu loba nyonyoo susu. Allahu Akbar ya Allah. Nyonyoo ilmu. Engkur kali nyonyoo susu cenah. Atuh uyuhan teh karacunan susu nini ya gitu. Nyonyoo ilmu mah meh boga budi pekerti nyonyoo susu. Anu kadua rumah tangga kudu apal pardune adus. Aya barahiji parduna adus. Aya barahiji cenah 5. Lo belum bating aya 5. Naon nu kahijina? Sahadat. Eta mah rukun Islam. Pardu adus aya 2 nu kahiji niat nu kadua ngaguyurkeun cai ka sakabeh awak. Ieu pakursi aya keneh tara mandi gitu ya. Bejakeun ka panganten. Naon wae anu matak ngabatalkeun wudu. Hitut. Bener. Lamun hitut berarti emak Bata. hebat. Anu kadua Panteleungeun. panteleungeun. Karo sapa? RT. Ya. Karo RT. Wah, kanyahoan nganjang we unggal peuting mah ya. Pak anteleungeun jeung RT cenah. Jeung nu lain mahrom nya. Pak antel kulit jeung nu lain mahrom berarti Batal. hebat. Nu katilu Ngasupkeun leungeun. ngasupkeun leungeun. Ieu leungeun ieu ce diasupkeun. Ka mana? Ka jero sarung. Allah. Ngake bakar gagara. Aduh, mentang-mentang randa. Tadinya nyok susu. Enak ka jero sarung. Udah aprak-aprakan ngaji teh ah. Tak kieu Neng, lamun ngaji jangan nunggu nenek-nenek ya. Geus larunyem. Mumpung masih muda, tenaga masih kenceng di belah mana pengajian didatengin insya. Sok mudah-mudahan wilujeng enjing bade akan nikah pagi-pagi kedah udah standby bulu mata 7 cm nya kade istirahat yang cekap, ibu juga dikasih sarapan dulu. Mudah-mudahan enjing aya dina kalancaran. Tur kariduan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kahiji teh Ajijah mesen sing janten istri anu soleha. Pun didukung ku caroge anu soleh. Cenah kumaha caroge anu soleh teh sahur Kanjeng Nabi, seorang suami bukan hanya memberikan sandang, pangan dan papan, memberikan kendaraan, menyajikan wajah yang tampan, tapi seorang suami harus bisa menjaga perasaan. Aib istri tidak dipertonton, dan apabila ada masalah istri jangan ditinggalkan. Insya Allah pasangannya soleh soleha kelak mendapatkan zuriyah yang thayyibah. Amin ya robbal alamin. Izin moal tiasa lami aja tos di dia abi tos genep dinten tak acan uwih ka Karawang ya. Ieu bae langsung ka Karawang enjing ka Soekarno Hatta naik pesawat Garuda. Aya undangan ti Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin. Arek milu moal. Ayo sebelum kita akhiri pangaosan yuk sami-sami orang ngadoa. Mudah-mudahan kenging ilmu manfaat, hajat orang dikabul, urusan orang dimudahkeun. Wabil khusus segenap sahibul bait sing kenging barokah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha
ya wasi'al karami. Berkah doa berjamaah, semoga rizkinya barokah, anaknya soleh soleha, rumah tangganya sakinah. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Du Gusti seurkeun rizki tinu ilmu tur pangarti, sareng warga teras ngahiji gemah repah loh jinawi. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidaina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma alif bainahuma kama alafa baina Adam wa Hawa, wa kama alafa baina Yusuf wa Zulaikha, wa kama alafa baina Ali wa Fatimah az-Zahra, wa kama alafa baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma'a Khadijah al-Kubra wa Aisyah ar-Ridha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tanda dikabul doa, angkat tangannya sama-sama. Itu tanda dikabul doa. Ada yang namanya tolak bala. Kumaha tolak bala? Balikan hiji, angkat hiji, angkat yuk, angkat. Dadah, dadah tinggi-wingki, dipsi lala hempo. Mudah-mudahan manfaat. Mohonkan dihapunten bila ya kalepatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.